Kamari ka mana ku urang disamper, urang onangan we sorangan. Heeh, pan urang teh kamari sibuk pisan, babantu di ditu. Urang ge takut mere amplop doang. Heuh nya, pantesan atuh urang kamari nyamper maneh euweuh sasaha. Heeh, puguh keur sibuk urang teh kamari teh. Ih, nyaho teu kamari? Omong hajat gegedean geura ai dahareun teu ngareunah. Teu ngareunah kabeh apa sawareh? Heueuh, bihun laleueur, daging barudak kurang bumbu. Eta mah hajat teh hayang kabalikeun we. Ai kentang? Ih, heueuh, kentangna ge haseum. Ih, urang mah ka dilepehkeun deui. Ai karedokna kumaha itu teh? Ih, najis ngadaharna ge. Karedokna mirip tai orok, mulai. Padahal mah teu bisa masak mah ngajedog we di imah. Teu kudu ngiluan masak. Eh, kamari babantu, saha nu masakna? Urang lah nu masakna mah.